Setelah nyana dilepas ku guru amanat, guru ngan sakadar sakieu amanat. Hai Sadili, Sadil teh kampung Sadil, nyana titah cicing di kampung Sadil, mantak Abu Hasan Asyadzili kampung tama cicing di dinya. Nu mantak cicing di dinya kunaon? Urang dinya teu nyahoeun ka pangeran, teu nyahoeun, teu bisaeun ibadah nu bagus, teu nyahoeun katentreman jiwa, cicing di dinya didik. Mangga sesuai jeung perintah guru kita ngembangkeun agama di kampung Sadil, dakwah. Amanatna ti guruna sia opat jeung opat. Nu opat, hiji cinta hiji be Allah, ulah aya cinta salian Allah. Dua, ridho keputusan Allah jeung aturan Allah, ulah neangan ridho makhluk manusia, ulah. Tilu, tapa tina dunia, zuhudkeun, ulah aya sabakatul hiber-hiber acan di jero hate sia resep kana dunia. Opat, tawakal tu Allah, tawakal ka Gusti Allah. Cekal eta cicing di mana bae. Nu opat deui, laksanakeun kewajiban Gusti Allah ira bae, jauhan larangan Allah, paharaman Allah. Nomor katilu, sabar menghadapi nu teu dipake karesep. Nomor kaopat, tahan nahan nu dipake karesep. Eta bae cicing di mana bae sakitu. Sakitu imam bahasan. Cinta ulah aya dua, hiji Allah, ulah cinta ka cincin cincin aja. Ieu mah penting geus kieu. Sorot seri sorangan nyana kenclong Kiai blon. Ya Allah ya Rabbi, aya macem-macem kacinta di jero hati Abu Hasan. Hiji hiji bae cinta Allah. Nomor kedua, nomor kedua ridho karena keputusan Gusti Allah, titik. Urusan jelema moal aya beres-beres jeung moal aya eureun, hiji bae ridho keputusan Allah. Tilu, anti dunia, sabakatul hiber ge ulah aya di jero hate dunia. Ih, pohara, Masya Allah kan. Urang mau ojol daek dakwah asal-asal, daek gebulidan asal-asal, daek mamaca asal-asal. Urang mah eta bae tah nu dideuleuna teh eta bae, asal ngariung ka nu sugih giat, mun ngariung ka nu susah mah geus meliut hulu lah, sales malah. Aduh, Masya Allah gari. Itu nomor keopat, tawakal, pasrahkan diri ka Gusti Allah. Ya, kayak opat dulu, opat deui, laksanakan seluruh kewajiban Allah. Andai kata kudu nyawa tarohana taroh. Dua, jauhan larangan Allah, paharaman Allah, singkirkan. Opat, tilu, sabar menghadapi nu teu dipake karesep. Naon nu dipake karesep, sabaran. Urang embung sabar. Nomor kaopat berat deui bae, nahan nu urang hayang. Dilaksanakan ku Abu Hasan Asyadzili bei terusnya dakwah asal dibere duit embung. Eueuh di hate kula duit kula mah, nu penting mah bapak-bapak ibu-ibu teh nyaho ka Allah, kula nyarisakeun nyaritakeun urusan hukum make geus teu kudu barang bere ka kaula. Edik geus ulah aya nu mere nanaon ka kaula mah, tuturkeun bae. Oh, jelema pohara lantaran naon teu hayang dunia. Ya urang nu mantak haju kuari embung ge ka kiai eta tak ojol ka dunia anak. Maca khutbah Jumat bae kudu dibayar, bego. Kira ikhlas ta si kiai. Jumat bae jangan kepentingannya anak kudu dibayar. Ari ngadalil jana di Mekah ge dibayar, di Mekah ge diulah loba omong kos nyana nyao bae ka di Mekah. Urusan-urusan anak iya sia bae dek datang ka mana kuari khutbah kudu dibayar. Aya aturan ku ku DKM teh dibayar nyana haju indit Jumat nanti di dinya tolol teh coba kiai eta. Ih, berarti aya ieu meureun ye. Aing mah coba-coba doang aing mah. Masya Allah bangunna aya ieu. Ya Allah, ya karim. Endek kumaha ditaluturkeunana ilmu aya di nyana tapi mak-mak aya di nyana. Je ta eta kos kitu dijadikeun DKM duit teu puguh ka mana-mana. Tulisanana eueuh, duitna eueuh. Atuh ieu naon bedana jeung Abraham Samad? Leuwih jahat malah mah itu onom di ditu. Ieu kan mas di tempat suci. Masya Allah karim. Nah iyalah. Ilmu tinggal ilmu. Nyana ngomong wae ngaji jara rauh amat. Atuh teu kudu jauh-jauh ngaji mah aing ge bisa. Lain masalah bisa teu bisana lelebok sia. Ore koros sia mah. Karasaeun ku masyarakat ge nyaho sia teh pinter aing ge nyaho. Tapi aing embung aing kudu gaji ka sia mah. Kunaon sebabna? Aing mah ore koros anakna sia mah indungna. Embung aing. Tungtuna mah uji ore koros bae. Ceknya nah tuh sama-sama ore koros mah tuh jangan saling mendahului. Ndek iraha ikhlasna atuh ulah pas ini Mekah mah digaji ulah ieu mah urang bae perbaiki. Gah etah kuari mah ilmu mah lain eueuh aya jasa. Profesor ilmuna gede, dokterandas aya ilmu di urang loba, tapi embung masyarakat nu mantak embung ulah disarakeun masyarakatna nyana lelebokna. Tadi nama daek ngaji ka kiai eta barang kabelah dieuna osok naik sedan we terus diintip ku masyarakat. Ai kiai urang sok naik sedan we ti mana? Oh, horenganan dijemput ku Pak Camat ka pendopo. Mulai masyarakat lah mun kitu mah nyana juga ngabagikeun ka urang hasil di pendopona. Cek nyana daek ai kitu mah nyana doang mah tuh ngeunah ngeunah di nyana teu ngeunah di urang. Mulai ngolembar. Aneh. Aneh eta kos kitu sorangan aneh. Urang keur ngeunah-ngeunah ngaji ka kiai eta aju naek nyana ka panggung hidup hidup cek masyarakat modar modar. Aja masyarakat embung aing embung aja ka nyana embung kunaon teu aing hate aing embung. Ulah disalahkeun masyarakat. Nyanana akhlakna kecenderungan hate geus lain ka Allah tapi ka seseorang, kasih eta kasih eta. Boleh salahkeun. Nyana geus ngomong bae di sapeker dulur atuh kadana nu jauh mah nu deket-deket atuh ngaji ieu ka dieu ieu kudu boga kaisin jelema mah teu ngaji mah. Sia deh cek nyana teh ai teu ngaji mangke dikanarakakeun. Di masyarakat ngomong nu ngaji ge can puguh teu ka sorga, eh can puguh ka sorga. Nu ngaji na ge nu bagahana buah ka neraka. Endahan kitu masyarakat, bloon teh masyarakat. Eh bloon masyarakat. Teu bisa, teu ikhlas teu bisa bae. Teu ngeunaheun bae dituturkeun sakumaha supir tadi oleng bae. Balik sen eueuh hiji. Berangkat deui sen eueuh dua. Oh, setir eueuh. Eh, ya urang keur carita. Ieu Sina Husain dibunuh, kemudian Sayyidah Sakinah di luhur onta make sekeduk kemah ngaranna nololkeun sirahna bari nyanyi. Mustafilun fa'ilun mustafilun fa'ilun mustafilun fa'ilun mustafilun fa'ilun. Eta notna Maza taquluna in qala nabiyyu lakum maza fa'altum wa antum akhirul umami. Kumaha ucapan aranjeun kabeh lamun nabi ngomong ka aranjeun kabeh? Cek Kangjeng Nabi, maza fa'altum, naon pagawean aranjeun kabeh sementara anjeun teh jadi akhir umat Kangjeng Nabi? Kok dek ngabunuh incu kaula? Cek Kangjeng Nabi, bi itrati wa bi ahli, kuturunan kaula jeung ahli kaula, bada muftaqidi, sabada teu aya kaula horenganan. Cek Kangjeng Nabi, sabada euweuh kaula teh, turunan kaula teh minhum usaro, aya nu ditawan, wa minhum duriju bidami, aya anu dilamokotan ku getih. Eta teh incu kaula, incu kaula teh sarua jeung kaula. Maneh nganiaya ka incu kaula sarua jeung nganiaya ka kaula, nawan incu kaula sarua jeung nawan kaula, ngalamongkotan getih ka incu kaula sarua jeung ngalamongkotan kaula. Maka ada jazai, lain kos kieu atuh babalas kaula mah. Heuy, waktuna kaula mere nasehat ka aranjeun kabeh, anjeun teh kunaon ngagantian ka kaula bisuin ku kagorengan pizawi rahmi dina baraya baraya kaula. Hartina manusia bener nama babales maula kos kieu, ai cinta ka kaula mah agungkeun atuh anak incu kaula. Maka ngarasa prihatin Kangjeng Nabi teh, ieu perasaan manusia. Maka keprihatinan Kangjeng Nabi supaya tenang jeung tentrem dibere ku Gusti Allah kisah-kisah Nabi nu baheula nu dibohongkeun ku umatna, nu umatna nararaka teu nurut jeung teu ngadenge ka kang ka nabi-nabina, sehingga akibat teu ngadenge jeung teu nurut, kaum-kaum tersebut disiksa ku Gusti Allah. Dengan ayana kisah tersebut nyulusup ka hate Kangjeng Nabi katentreman. Oh, diperbandingkeun jeung nu baheula can sakumaha orengan, ayalah katentreman jiwa Kangjeng Nabi, tenang, Masya Allah. Setelah Gusti Allah nyaritakan kisah tentang Kangjeng Nabi Ibrahim, tentang Kangjeng Nabi Soleh, Kangjeng Nabi Hud, kuari dek nyaritakan tentang Kangjeng Nabi Lut alaihi salam, kumaha nyana di kaumna. Baheula teh aya Kangjeng Nabi Ibrahim. Kangjeng Nabi Ibrahim eta boga alo ngaranna Lut. Jadi Kangjeng Nabi Ibrahim teh jeung Kangjeng Nabi Lut dulur, lantaran Kangjeng Nabi Lut ieu adalah anak adi bapana Kangjeng Nabi Ibrahim. Oh, lahir sarua di negara Babilonia, Irak. Kangjeng Nabi Ibrahim lahir di Irak, di Babil. Kitu keneh Kangjeng Nabi Lut lahir di Babil, Irak. Begitu gede, umur bebelasan tahun, instruksi Gusti Allah, "Wahai Ibrahim, wahai Lut, coba maneh pindah ke negeri Syam." Parindahlah nyana duaan. Jadi sazaman Kangjeng Nabi Ibrahim jeung Kangjeng Nabi Lut, sazaman, dulur alok. Bahkan Kangjeng Nabi Ibrahim nikah ka Siti Sarah. Siti Sarah teh adik Kangjeng Nabi Lut. Nah, parindahnya na ka Syria. Nunggu instruksi ti Gusti Allah. Ternyata sanggeus teh di Suriah Kangjeng Nabi Ibrahim titah cicing di Palestina, Kangjeng Nabi Lut titah cicing di Urdun. Urdun teh Yordania, deket Urdun jeung Palestina. Mun dilempangan ku lempang suku satu hari satu malam deket. Ya Urdun, ya Palestina. Mantak lamun urang dek ka Palestina ti Mesir naik mobil ke Yordan, ti Yordan mata ti Yordan ti perbatasan, ti perbatasan ah tinggal sabaraha jam kadinya, sajam 2 jam masuk Palestina. Deket. Didinya lah Kangjeng Nabi Ibrahim di Palestina, Kangjeng Nabi Lut di Urdun, Yordania. Kebenaran di negara Urdun teh tepatna di Sodom atau Sadum, baheulana Sadum belah dia nak diganti Sodom. Eta teh kota kebelah barat ka ditu kota deui. Eta teh sekitar bangsa 60 km aya kota deui ngaranna Rom. Kebelah selatan ka ditu ngaranna Amur kota keneh. Kebelah dia ka utara ngan kebelah dia ka kitu naon ngaranna timur-timur. Nah eta aya kota deui ngaranna kota Muktafik. Opat kota paling besar kota Sodom. Di kota-kota nu lain mah tadi aya mi'at alf 100.000 mukotil tentara-tentarana. Di kota nu lain mah 100.000 100.000, lamun tilu berarti 300.000. Di kota Sodom mah di dia mencapai kana 400.000. Geus loba harita jelema harita. Sebab naon nu mantak loba? Sebab nu mantak loba sakali ngalahirkeun opat. Ye, tilu ngalahirkeun teh dua. Jadi lamun ngalahirkeun hiji teh disengserikeun ku tetangga. Ya, ngalahirkeun hiji angel kaloba cek nya teh. Ya, memang turunan kotok rintik begitu. Tere loba. Lebat di zaman Kangjeng Nabi Adam aja tere loba teh dua, tilu, dua, tilu, opat ngalahirkeun teh. Geus kos kitu bae teh mah urusan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Urdun. Kunaon kumaha eta di nagara Yordan teh? Ah, suburna kabina-bina. Subur teh lain susuburan, subur pohara jasa. Lamun melak samangka teu kudu hese-hese jeung teu kudu dipupuk, jaradi jadi beuh samangkana teu bisa katangkep. Gede-gedena samangka. Lamun melak buah korma, korma tek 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 korma, wow, buahna sagagede hulu. Korma di dahar kurang sabelah ge mabok kurang mah. Buah tin, buah zaitun suburna luar biasa. Ya kitu kene bangsa jeruk, apel, termasuk kana bubuahan-bubuahan teh subur nagara Yordan. Urang kamari ge ka ditu ka Yordan teh masyaallah, lamun urang neuleuh di Cipanas susah kitu luar biasa na eta palawija palawija. Begitu urang datang ka Yordan neuleuh di Cipanas teh nanaonan, sebab lo di Cipanas mah di Cipanas wortel teh wortel paling ge sagede jempol suku, barang datang ka Yordan wortel so badak kieu. Ambe cek urang teh urang biasa ka Cianjur, biasa ka ditu wortel laleutik amat. Lobangan laletik, begitu datang ke Yordan di sisi jalan sok gede kieu wortel, Masya Allah, bonteng. Urang lamun neuleuh di Garut pakidulan teh dikirim kadinya bonteng bodas, bonteng hideung kitu kene di Cipanas Cianjur bonteng bararagus. Begitu datang ke Yordan bonteng sok boga bitis. Boleh ya Allah, eta mah anu ngaran kitu. Itu non kan nu sok dipretelan gitu teh, nu buleud. Nu buleud teh, nu buleud nu sok dipasayur. Kol. Kol teh kol. Dia di urang mah segede hulu orok. Kol teh segede hulu orok. Jadi itu mah kol gede jasa gede kol. Ku subur-suburna gaya Yordan teh kos kitu pohara jasa tis. Nu mantek di Yordan mah patani ge marake jas bae. Sugan teh mah gaya tiris, ngangon embe make jas, ngangon onta make jas. Atuh tukang ngabenerkeun listrik bae sugan kula mah pagawe horenganan PLN make jas. Wow, sekali pakai, dua kali pakai, dijual punya jasna, kirim ke Indonesia. Dibelian tukang meuli ge murah, 100.000, 200.000, kancing euweuh dua, euweuh hiji, urut gangon embe di ditu dibeli ku urang. Di ditu urang gangon di dia pakai ngagaya bloon. Kos gitulah di negara batur mah tiris lain lalagaan mun keur usim tiris tilu usim teh di ditu teh mantak parutih jelema karasep garelis sebab sejuk negara Yordan. Geus kasuburan bubuahan luar biasa, palawija suburna luar biasa, melak naon bae geus teu kudu dicaritakeun kehebatanana. Maka atuh negara teh mahmur loh jinawi beuh pohara, bahkan ekspornya na ka luar negeri, anu dikirim ke Mesir ti Yordan, anu dikirim ke gitu Palestina ti Yordan, anu dikirim ke Saudi Arabia ge ti Yordan. Yordan negara anu sangat subur, pohara luar biasa. Dak dumadak, dak dumadak ka kawasaning Gusti Allah dicoba di Yordan teh pepelakan jadi majadingan teu buah. Samangka nu sakitu biasana buahna gede, ieu mah pentilan ge henteu. Buah nu sabiasana rentul teu hese-hese, kuari mah kembangan ge henteu. Tin jeung zaitun nu biasana baruahan, kuari henteu. Diopenan ku manehanana berbagai cara, kol segala, wortel segala, palawijo nu lain-lain ge geus teu baekeun baruahan, gamrung kabeh. Kaget masyarakat di Sodom zaman harita, ko ieu palawija jadi kos kieu. Di teh mulai jelema teh kapan lantaran euweuh jualeun, euweuh dahareun, mulai maraling. Anu aya di mana dipaling, aya di mana dipaling, naon bae asal dijadikeun duit. Kuari lain babalik ka Gusti Allah, geus teu main Allah-Allahan. Kuari mah nu penting mah beuteung, lantaran ieu teh paila ku Gusti Allah dibere. Bahkan kuari beuki mantep pailana, lain sakadar bubuahan, jajadian ge teu jadi lantaran euweuh hujan-hujan, garing di Yordan teh. Pohara kalut. Lamun geus dibere perekonomian palawija geus teu jalan. Boro-boro cara di Yordan, di Indonesia bae dahareun mah loba keneh, duit simpenan loba keneh, tapi geus dianggap ieu kuari geus tiarap pengusaha teh lantaran can boga rencana negara teh bakal dikumahakeun sistem perekonomian di Indonesia. Pakar ekonomi nah henteu ngucapkeun rencana anu dijadikan, ditetegkeun ku Presiden Jokowi dalam rangka untuk membuka usaha. Pakar politik nah, pakar perekonomian anak teu jalan, sedangkan investor nu aya di urang teh make duit negara, bank, kelipatanana bunga sebulan, 2 bulan, 3 bulan. Nah, lamun 3 bulan kaharep can jelas, gulung tikar bakal dihandap. Mapan teu nyaho bae, menta cai bae ka kiai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, naon ya? Doakeun cenah kiai gula ieu supaya bisa digawe. Cak teh gawe di mana? Begitu na baralik. Da rakyat teh nyaho naon. Aduh cenah kiai kunaon ieu kula dioper cenah digawe ti dieu ka ditu ka nu ditu ka dieu cenah eta teh perekonomian can jalan supaya aya gawe nyana. Geus dia digaji mah moal geus ka ditu bae arindut ka nu ditu ka dieu dieu ka ditu. Cuma cuma titajong pelos cenah. Teu jelas. Kakarak sakieu dahareun mah loba keneh. Duit simpenan di bupati mungkin masih keneh puluhan juta ratus juta dolar. Lamun sekelas bupati bae nyimpen dolar nu sakitu lobana encan gubernur encan menteri. Bohong kadik bupati teh nyimpen dolar. Bohong kajian ku kumaha ge sebab dikorek kamari ieu gubernur atut bae ge sabaraha simpenanana. Wawan bae ge nu teu jadi gubernur sabaraha simpenanana. Mobil mewahna bae ge anu ku urang teu kabeuli jeung urang mah moal meuli ja teu kabeuli. Ambalaya eta kakarak nyana saurang. Mangkaning di Indonesia model kos kitu emang saurang ambalaya ngan kasusna bae can diangkat. Lain lalagan kabeh bupati teh eta teh jutaan nyimpen puluh ratus juta. Jak dikamanakeun ieu mandeg perekonomian teh. Nah loba keneh tapi rakyat makan kuari teu bisa disalahkeun, maling lah jang beuteung nyana. Dituntut ke keluargana, boga anak boga pemajikan, digawe henteu hese, lapangan kerja henteu aya. Pabrik nyana dikaluarkeun, dagang teu mararaju, deuk kumaha? Maling, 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 maling. Ieu kuari pamalingan di Indonesia meningkat dak luar biasa. Pemerintah geus teu bisa nyaritakeun maling sebab nyana ge maling. Malah nyana ngomong ke pemalingan sia tuh lorosa teuing, malingna aing maling mah maling bae geus aing ge maling ceuk nyana. Negara pemalingan di negara urang. Ya, baheula di Yordan teh seperti kos karitu. Pamimpin di negara tersebut teu jelas. Sebab saat eta encan aya anu dikolotkeun. Geus gapilah kapilah bae harita teh nu loba teh. Rombongan ieu itu pemimpinna, rombongan ieu itu pemimpinna, kopilah kopilah, kepala-kepala kopilah musyawarah. Dengan kepailaan di negara urang coba urang nyieun aturan kumaha ieu. Lantaran di negara urang teh kuari ieu geus paila aya ge kiriman ti negara luar. Kok di negara luar bisa ngirim ka urang sementara biasana negara urang ngirim ka batur, kuari urang dikirim. Teu etis cek kepala-kepala kopilah. Teu etis cek kajian kukuman. Urang nyieun aturan. Kumaha nyieun aturanana? Nah, setiap negara luar asup ka negara urang gorib garana tamu nyana, maka dipersilakan untuk ngirim barang cuman dengan syarat nyana kudu nonggeng. Nonggeng. Kudu daek didumbling. Maksudnya naon sih? Maksudnya supaya ulah ngirim barang. Jadi disingsieunan, silakan kamu kirim ke negara kami asal kamu mau didumbling. Ih, cek kok kitu amat jeung aturan aja geus kitu bae mah. Di can hayang tadi nama can hayang dudumlingan gitu teh sakaran nyieun aturan supaya negara-negara luar teh ya ulah ngirim ka dia, disingsieunan ku ketua-ketua, ku kepala-kepala kopilah. Mulai arembungeun geus kagok cek nya, geus kagok negara urang teh kuari mah negara paila, ulah aya kiriman ti nu sejen, lamun aya silakan, cuman nyana kudu rek didumling. Atau kan arembung, ih embung atuh kudu didumling mah nya cek nyana teh kieu amat sih nyieun aturan. Di samping didumling kudu mayar 4 dirham. Lamun nyana ngirim barang ka Urdun, yakni ka Sodom, di samping nyanana daek didumling mayar deui 4 dirham sakali dumling. Jadinya didumlingnya mayar. Mantap eta beres eta. Kudu lagi nu ngadumling nu mayar. Ayeuna mah eta nu didumlingna nu kudu bayar atuh sararieun. Di luar nu Mesir teh, anu Kuwait teh, Dubai teh, dan lain-lain sebagainya, negara sekitarna arembungan ngirim barang ka dinya kajan geus urang mah geus tanggung paila. Tapi mulai aya jelema kasep, kasep umur bebelasan tahun, bangsa 15 16 tahunnya, kasepna luar biasa nya. Asal kapanggih bae jeung urang Urdun, jeung urang Sodom, nya selalu ngawer, eh ka dieu ye, bola aing ku sia dumpling ye. Nya kasepan waktu kasep ditangkep didumling, ditangkep didumling. Horenganan nu kasep eta setan. Ya, setan ngarupa jelema mulai supaya resep ngadumling sebab nyieun aturanna kos kitu. Ya, otomatis lantaran ngeunah meureun sakali, dua kali, tilu kali, atuh setan ge disebar anak-anak buahna ge. Wah, lain hiji lain dua setan teh weh. Asal geus beres didumling setan terus musyawarah deui di handapan tangkal kayu caringin, enak ya. Geus aya meureun cangkal caringin ti baheula berarti. Sana ngaroblor kan disebar deui, otomatis lantaran geus terbiasa ngadumling di negara luar ge lah, jang geus biasa urang dinya mah ngadumling, oh masalah sebab perekonomian teu jalan. Maka perekonomian supaya jalan masuk siap dumling ya, otomatis didumling. Jadi kuari mah jelema teh geus lain hayang ka awewe, hayang na ka lalaki. Teu meunang manggih nu kasep lalaki, langsung dibawa bae ka kamar, terus ditongengkeun ceces-ceces blon eta teh. Urang Urdun teh kabeukina ngadumling lah, awewe mah geus ngorosotkeun calana ge kunya da dijebiat, hayang aing kos kitu mah. Tapi awewe ge lamun tukang nama los daekeun nya ge. Jadi awewe ge didumling sarua bae, lain ngan embung nu hareup. Hayangna nu tukang bae blon nya. Itu kunaon hayang nu tukang gitu. Dibere nu hareup cek awewe teh ieu nu hareup embung memang nu tukang bae. Tukang jadi ngadumling teh ka lalaki ka awewe, ka lalaki ka awewe. Nah, iyalah urusan soal dumling dumling teh kapan dipermasalahkan di zaman sahabat eta kumaha lalakona. Lamun aya masyarakat anu ngadumling teh di zaman Sidina Abu Bakar Siddiq manyieun aturan ihraq, dibelem jelema nu daek ngadumling dibelem. Di zaman Sidina Umar teh dibelem. Di zaman Sidina Utsman mun aya nu ngadumling dibelem. Di zaman Sidina Ali leuwih keras deui. Di samping ditazir dibelem. Sebab naon? Ieu kapan ngarusak tatanan agama. Anu tatadina mapan padinawati teh kapan hayang nurunkeun ngaluarkeun kitu ngalanjutkeun turunan. Lain ngan sakadar melampiaskan syahwat, tapi kapan hayang boga turunan. Geus ayalah perkawinan, dina perkawinan teh kapan engkena jima, dina jima ngahasilkeun turunan. Dina turunan eta kapan kudu dibiayaannya pamajikan, dibiayaannya anak kudu dibiayaan. Maka orang-orang Urdun berpikiran, ha boga pamajikan mah boga anak kudu dibiayaan, ngadumling mah teu kudu dibiayaan sebab teu boga anak. Berarti geus rusak luar biasa. Maka di zaman sahabat dibelem penghancur agama. Lamun di zaman urang kuari ngadenge baheula tuntutan di Perancis homoseksual teh kapan kudu dilegalkeun di negara, nuntut ke PBB. Kemudian PBB ge ngarasa kebingungan lantaran nu dibahas dan lain make Quran, lain make kitab samawi, make kitab HAM, otomatis sakajasi manusia dibahas geus pada-pada ngabogaan hak. Maka jelema anu resep kalalaki sarua boga hak, dilegalkeun di Perancis kawin. Karena di Perancis legal geus loba, berarti Itali nomor kedua. Di Itali, di Mowai eta teh kapan hayang dilegalkeun. Negara Itali nu dianggap suci aya Roma, tapi aya sebuah negara, sebuah kota ngaranna Mowai, di dinya teh hayang dilegalkeun lantaran geus loba jasa anu homoseksual. Nuntut ke PBB, legalkeun. Jerman nuntut ke PBB, dilegalkeun. Akhirna secara dunia dilegalkeun lalaki kawin ka lalaki. Gemal boga turunan mah tah mah sakadar susukaan doang, mantak dibeuleum ge ku Sina Abu Bakar Siddiq mah. Masuklah ke Indonesia kuari, loba jasa di Indonesia nu homoseksual. Aya perkumpulan homo di Indonesia. Jakarta geus puguh, Bandung geus puguh, Surabaya geus puguh, di Tangerang ge geus aya perkumpulan homosek. Geus mulai aya aba-aba dek datang ke DPR menta dilegalkeun sarua jeung seperti di luar-luar negeri. Dek kumaha coba pemerintahan urang lamun ngabahas make HAM moal beda jeung Jerman, Perancis, Itali, Amerika. Coba hayang neuleuh jeung hayang ngadenge coba DPR DPR di urang. Hayang kos kumaha coba nyana. Dek kumaha coba lalakuanana. Geus lain nyaritakeun kudu dihad atawa kudu diranjam, nyaritakeun soal legal jeung ilegal. Acak-acakan selama pemerintahanana model kos kieu henteu make aturan Al-Qur'anul Karim, moal beres. Aya masalahna naon ge? Masalah jilbab bae ge ku heseun jasa. Jilbab bae ge ku heseun, sapira jilbab atuh. Tetapi kan teu beres-beres. Kunaon eta? Barodo. Coba nya namun ngaji ka Cilongok ka dieu. Beres geus kabahas kabeh. Bocah Kiai Uci so amat. Emang aing sakampung osok sok. Aing ka model kos sia mah kitu, aing ge sok bae lah. Sia barodo-barodo teuing atuh. Mantak naon hayu atuh jeung mayoritas Islam di urang mah. Masalah jilbab bae geus sakitu hesena, komo masalah homo. Moal kabahas ku jadi patali-patalikeun jeung urusan kemanusiaan, hak asasi manusia. Ujung-ujungna moal beda jeung di Perancis, Jerman, Itali. Ya Allah ya Rabbi, nu dihadapi ku urang berbagai permasalahan anu komplek, di antarana model kos karari itu kono ngabahas di DPR puluh ya play amat sih. Lain kiaian kapan di DPR di ambalaya kiai Islam lulu kapan lah Kristen masa etik, tetapi kunaon sih teu bisa ngabahas. Kunaon eta? Lantaran nu dideuleu lain akhirat, nu dideuleu lain syariat, nu dideuleu lain agama, nu dideuleu hanya sebuah kekersekan. Iya, nu dideuleu teu saha teu saha. Nah, kuari carita di Yordan seperti itu ambalaya, kuari mah hampir mayoritas homoseksual. Atuh jelema teh teu meunang aya nu kasep, asal aya nu kasep diporosotkeun calanana titah nonggeng blon. Naon bedana teh jeung kuda, naon bedana jeung kebo, lantaran teu ngareupkeun boga anak, sebab lamun boga anak macaknya na ieu teh napakaheun urusaneun mendingan ngadumling awewe ge atuh daek badi dumling. Oh, masalah nu penting mah embung ka urusan nu hareupna, lantaran ge bosi boga anak ka dituna kapan urusaneun, berarti dibere poek ku Gusti Allah. Poek pemikiran teh poek. Maka Allah ngutus seorang nabi nu ngaran Lut. Lut maneh cicing di Urdun, luruskeun eta akhlak, luruskeun eta moral bangsa Urdun anu geus galiwat wates. Kok kuari mah dirobah ka resep teh lain ka awewe, kunaon resep ka bool. Nya nama teu meunang neuleuh bool anu nyentol-nyentol barolot. Geus kos itulah jelema bangkawarah. Diutuslah Kangjeng Nabi Lut. Kangjeng Nabi Ibrahim di Palestina, Kangjeng Nabi Lut mah di Yordan deket kadinya teh. Atuh Kangjeng Nabi Lut teh dititah ku Gusti Allah diangkat jadi nabi, diangkat jadi rasul. Maka Kangjeng Nabi Lut dakwah Nitah ulah boga kalakuan model kos kitu. Kangjeng Nabi Lut langsung ngomong ka kaum, "Wahai kaum Urdun, di mana bae ayana ieu, coba urang buka mata hate. Urang boga kalakuan teh beda jeung nu baraheula. Zaman bapak urang, zaman aki urang, uyut urang mah wajar-wajar bae ai lalaki mah hayang ka awewe. Kunaon saat ieu di mana bae kok resepna ka bool?" Cek Kangjeng Nabi Lut ieu teh kira-kira atuh. Bahkan Kangjeng Nabi Lut dakwah kitu ge geus diincer bae, "Lut, urang bool yuk." Beres. Teu beres ya umat. Waduh, jadi ancaman Lut. Cek aing sia kudu kumaha ieu. Tapi Kangjeng Nabi Lut bahkan nabi rasul maksumnya nama tetap dijaga. Secara mata kasat bapan teu kadeuleu penjagaan anak, tapi secara gaibah kapan aya malaikat tenang Kangjeng Nabi Lut. Ngan eta mah ancaman bae. Ulah bae aing, cek Nabi. Yang rada ngageter-geter tetep Lut ge. Ieu mun ka aing pan berabe ieu. Makanya Kangjeng Nabi Lut kasep. Dedeg pangadeg Kangjeng Nabi Lut mah jangkung, irungna mancung, matana burelek, kemudian aya cambangan ka dieu, aya janggotan ka dieu. Terus kulitna putih Kangjeng Nabi Lut mah. Bibirna semua rada gede saeutik, hartina bagus lamun seri teh. Setiap jelema anu neuleuh ka Kangjeng Nabi Lut tertarik. Waduh, waduh, sedangkan Kangjeng Nabi Lut ngalarang dudumlingan model kos. Ngomong ka kaumna, "Atatunal fahisyata ma sabaqakum biha min ahadin minal alamin?" Cek Kangjeng Nabi Lut, "Atatunal fahisyata, wahai masyarakat, apakah maraneh ieu ngalaksanakeun dubur-dubur rijal, yakni dumling-dumlingan nanaonan ieu? Maka jeung ngalaksanakeun dumling kieu ma sabaqakum biha min ahadin, nu teu pernah baheula mah, teu pernah aya ti heula mah. Euweuh nu miheulaan saurang ge ti alam, boh manusia boh jin, anu ngangebon humakeun dudumlingan kieu kakarak ayeuna," cek Kangjeng Nabi Lut. "Nanaonan ieu? Innakum latatuna rijala syahwatan, ana tah aranjeun kabeh teh ieu ngalaksanakeun ka lalaki teh ieu karena syahwat, duna min dunin nisa. Kunaon teu ka awewe? Awewe ambalayah nu kos kumaha bae ge loba, nu gede aya, nu sedeng aya, nu leutik aya, nu gede aya, nu pendek, nu jangkung aya. Kunaon ieu syahwat dirobah ku dan ka lalaki?" Coba cek Kangjeng Nabi Lut, kula diutus ku Gusti Allah jadi nabi, kula diutus ku Gusti Allah jadi rasul, kita nyelesaikan urusan moral bangsa. Ieu hiji bae ieu heulanan, ulah dumling. Nanaonan ieu? Bal antum qaumum musrifun, balik tah aranjeun teh kaum anu bloon, ngaliwat wates kabeh, ngaliwat tina halal kana haram. Kunaon kikieuan? Itulah Kangjeng Nabi Lut dakwahna nu mantek. Ieu ayat teh titah dieling-eling, diinget-inget ku Kangjeng Nabi. Wazkur, elinglah anjeun Muhammad, Luton ka Kangjeng Nabi Lut. Kumaha Kangjeng Nabi Lut? Iz qala, waktu nyarita Kangjeng Nabi Lut, li qaumihi, ka kaumna, atatunal fahisyata ma sabaqakum biha min ahadin minal alamin. Coba eta, Masya Allah, terus Kangjeng Nabi Lut dakwah teu eureun-eureun di negara, ti kota ieu ka kota itu, ti kota ieu ka kota itu. Wah, masyarakat kuari jadi resah ku dakwah Kangjeng Nabi Lut. Ketua-ketua kopilah, pemimpin-pemimpin kopilah ngayakeun musyawarah deui. Bener ge euweuh ti zaman baheulana urang ieu ngalampiaskeun syahwat ka lalaki, tapi kan ieu teh jadi kasenangan. Kok ieu Lut ngahalang-halang kesenangan urang? Kurang ajar ya si Lut, budak kamari jeung lain urang dieu nya nama. Lain urang dieu nya nyahoanan make jeung lurang larang kieu. Coba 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 coba. Kudu kumaha ieu urang? Kudu kumaha ieu? Ieu kan kesenangan urang. Urusan senang makan kumaha urang nu nyeuna. Haju ieu Lut larang-larang. Wah, teu beres ya kajian kumaha ge Lut. Urang datang ka ayu dilarang-larang kieu titah biluk kanu biasa bae. Urang syahwat ka awewe. Eueuh syahwat ka awewe teh hayangna ka lalaki bae. Masya Allah, ih kaum model kos karaitu. Di samping akhlak Kangjeng Nabi Lut teh titah ngabalikeun agama. Nu saat eta agamana teh agama kafir, agama musyrik. Lantaran nyembahna nyana ka patung. Kangjeng Nabi Lut teh ngabilukeun agama supaya nyembah ka Gusti Allah. Allazi khalaqas samawati wal ard. Di samping nitah ibadah ka Gusti Allah, ieu Allah nyieun aturan ulah ngadumling. Eta teu daraekeun kaum. Teu daraekeun kaum tetep bae geus ngeunaheun nyana teh. Boga kalakuan dudumling teh geus ngeunaheun jasa. Lantaran teu boga anak, ngeunaheun. Asal aya lalaki toel, supkeun ka kamar, porosotkeun calanana, nonggeng, nonggeng. Aduh, ieu kaum bisa jadi kos kieu ieu. Nu Kangjeng Nabi pernah nyarita inna akhwafa ma akhafu ala ummati amalu qaumi Lut. Sajana pang dipake karempan-karempana anu ku kaula dipake karempan terhadap umat kaula ieu pagawean kaum Kangjeng Nabi Lut rempan jasa moal pati-pati Kangjeng Nabi nyarita kitu lamun encan kateropong ku batin Kangjeng Nabi berarti batin Kangjeng Nabi geus neropong di akhir zaman bakalna terjadi umat urang ge umat kaula loba anu kos Kangjeng Nabi Lut, kos umat Kangjeng Nabi Lut. Masya Allah. Qala Muhammad bin Sirin laisa syai'un minad dawabi amalu amala qaumil Lut ilal khinzira wal himar. Ente perhatikan coba geh di berbagai negara teu aya hewan-hewan anu mamana ge anu boga kalakuan kos kaum Kangjeng Nabi Lut kecuali dua, hiji babi, nomor kedua himar. Urang lamun neuleuh kuda jalangan tetep bae lain kana duburna tetep kana parantina. Lamun nyelek kebo jalangan tetep bae lain kana boolna tetep bae kana parantina. Urang neuleuh embe ge kajen teuing nyana jalan tukang tetep kana parantina. Kotok ge kotok sarua bae, kotok emang aya naonan kotok mah dua tah hiji liangna nya. Setelah diteliti jana mah hiji liangna. Eta-eta keneh. Ngan kakawasaan Allah meureun paranti endog mah paranti endog, paranti tai mah paranti tai. Urang teu nyaho tah urusanana. Heuh, sebab naon nyahona kieu. Lamun aya kotok kok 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 tewak. Cek ibu urang baheula, tewak. Tewak. Ayo bae, colok coba geus aya endogan teu. Colok urang aya, berarti teh endogan. Budak kuari mah moal nyahoan kos kitu mah. Colok kurang panas eta curug kurang panas. Badan kotok ge kaget nu biasa nama lain sagede kieu koe mah gede amat. Bejaan ka kotok ieu mah lain bangsa sia, curug ieu mah nu asup. Sadok asup ya. Eta kot baheula mah kos kita sadok kok kotok kok-kokan bae eta coba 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 tewak tewak colok colok aya kurungan kurungan geus dipetakeun ku urang sayangna kurungan. Engke geus kebel bae buka kakaratrak deuleu aya endogan. Ye, baheula mah kos kitu. Kuari mah teu nyarahoeun cara-cara kos kitu budak kuari mah nyahona maling endog bae pokona. Ya Allah, ya Rabbi. Loba urang pengalaman pengalaman zaman baheula mah kos kitu. Asal kakalatrak bae enggeus. Lamun aya deui nu kakalatrak kotok rintik, ketok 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 tewak, tewak, colok, colok, eueuh hanja, eueuh heueuh pencit, pencit. Kakaladrak bae ndogan ndogan teu naon teu. Beujeut pencit. Mentak urang keur leutik mah ngadoa sing kakaladrak sia. Urang dipencit pasti. Aju zaman hese pan baheula mah bepencit teh terus bae diolahkeun terus digoreng dipasi-pasipan ku kolot teh. Hebat eta kolot baheula mah terus eueuh anu wani da teh geus digoreng ge ke waya dahar bae urang karumpul tah jang sia jangjang tah jang sia ceker tah jang sia itu itu bajang emak jeung abah amo bulah bu pohara teu adil. Mama ieu bapak dua dagingan tah dagingna mah ku tempe bae jadi daging mah tetep tempe-tempe keneh dibere ceker di kejotan ku nyana kolot uyuhan deui nya eueuh nyana mentok aya anak ceker. Eta dibabagi baheula mah naon eta lain masalah nanaona ieu anak nurut jasa ka kolot sehingga teu wani diturub saji aya hidangan-hidangan lamun encan dibagi ku kolot teu wani. Berarti kan hebat jasa teh akhlak kamari ieu mah masyaallah hebat jasa. Urang dahar kadinya bebeja heula mah itu aya daging kotok heuh eta jang abasia haji kula ke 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 mah ngabagi dibagi kumaha nurut jasa. Zaman kamari ieu ya Allah kuari buka turub saji. Nggak, set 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 beres. Bapak rajeng mana? Ieu saung geus dahar. Hehe. Sianya, heeh, padi dibeakeun kabeh. Iraha deui mah atuh. Geus teu bisa mah kumaha. Tungtuna kompetisi kolot jeung anak. Asal geus aya turub saji bapana ti heula ti heula beak. Anakna ti heula ti heula beak. Anak jeung bapak kompetisi. Ieu mah keur carita zaman kamari ieu mah, zaman sieun ka kolot, zaman nurut ka kolot, boro-boro nanaon boga daging ge boga tempe tetep dibagi ku kolot. Urang mah deui Masya Allah. Haju hebat jasa kapan baheula mah aya papadangan sagala rupa. Hingga tatangga teh mah mandek papadangan ka mana tuh kayak mata tangga ieu aya papadangan matah ditambahan deui nya matah tuh jang papadangan bareng ka ditu itu boga dicokot ieu boga ka ditukeun eta papadangan ku akur eta baheula. Masya Allah karim rapih jasa zaman kamari. Ku hari geus oh papadangan papadangan. Oh wah didaleukeun we sia daharnya heuh nindit bae ka ditu cokot dahar ku sorangan kotek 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 kotek. Teu deui ka dinya. Ieu sangu aing ka mana? Lah kotok ngaranna. Sia meureun kotokna ulah ngomong gitu. Nah, ieu Kangjeng Nabi Lut terus-terusan dakwahnya na ka kaumna atatulal fahisyata ma sabaqakum biha min ahadin minal alamin. Dulur kabehan coba pikir kumaraneh kabeh. Ja urang teu pernah didongeng-dongeng ku kolot urang baheula teh kudu resep ka ka bool mah. Kudu ngadumlingan bool mah coba ieu kalakuan teh teu bagus hiji. Agama Islam nyembah ke Allah ulah kapatu. Dua, akhlak moral ulah boga kalakuan ngadumling. Innakum latatuna rijal syahwatan. Kunaon maneh make jeung ngalaksanakeun ka bool lalaki ieu karena syahwat aneh amat syahwat coba awewe atuh min dunin nisa teu daekeun ka awewe bal antum qaumum musrifun. Kunaon syahwat disalurkeun ka bool lalaki lain ka awewe iyalah bal antum qaumum musrifun aranjeun kabeh kaum anu ngaliwat wates lain kana halal kuari kana haram. Di opat kota nu tadi dicaritakeun gegedena mati Sodom eta teh teh terus baik kepala-kepala kapilah teh musyawarah lantaran ieu aya hiji manusa nu ngaran Nabi Lut nyana mengklaim dirina bahwa dirina nabi bahkan nyana teh diutus ku Gusti Allah jadi rasul. Ieu teh urang deuk ngarobah tatanan kahirupan urang kalazatan urang anu urang geus aya dina kanikmatan yeuh kuari kabehan kaum teh 90% nyana resepna ngadumling. Masya Allah bisa bos gitu aneh. Lamun orang nyaritakeun aneh nganahan-nahannya, koresepnya, nahanya, koresepnya. Padahal mah kalakuan haram lain eta bae di urang, bae kuari korupsi menjadi-jadi. Urang teu nganahan-naha, ketika dinahan-nahannya na seserian. Korupsi eta kan maling, tapi kan geus kabehan maraling. Urang rakyat bertanya-tanya, kok daek maraling sih, aneh. Nyana geus kangeunahan ketika diuk di dewan geus korupsi, ketika diuk di pemerintahan korupsi, ketika ku urang ditaliti geus teu sieun ka Gusti Allah. Nyana ngomong lagi aya KPK tahu, aya KPK tahu, nu dipake kasihan teh KPK eta mah sarua jeung naik motor nu dipake kasihan polisi. Lamun satungtung aya polisi nyana heuh, lamun eueuh polisi atuh atuh eta ah polisi ieu satungtung kos kararitu moal aya kaberesan kajen ku kumaha ge. Terus maling teu eureun-eureun di urang nyaraho kana haram na korupsi ja korupsi maling, tapi terus bae urang mun nyaritakeun kunaonnya kaum Kangjeng Nabi Lut kararitu aneh amat atuh urang ge kunaonnya pemerintahan urang kok korupsi sarua. Lamun urang nyaritakeun perzinahan ieu teh lain masyarakat bae, pamarentah ge geus jararina, lain lalagaan pamarentah zina teh lain lalagaan, lantaran daftar-daftar perzinahan loba di hotel-hotel. Asup ke hotel teh eta teh deuk zina ieu teh pemerintahan urang. Masya Allah karim, inggis sebenarnya mah ieu mah perzinahan di urang lain lalagaan. Kuari homoseksual di urang loba, homo ieu kaum homo. Lamun lalaki resep ka lalaki ngaranna homo. Kamari aya gay-gayan di urang teh berlaga seperti kaum wanita. Iyalah nu dipake karempan ku Kangjeng Nabi urang, sangat rempan di kaum kaula nu bali ku kula dipake karempan pagawean kaum Kangjeng Nabi Lut. Teliti coba ge hewan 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 kabeh tara daek ngadumling kecuali dua, hiji khinzir, dua himar. Eta badaekeun ta babi mang ngadumling, himar ngadumling, berarti kaum anu daek ngadumling berakhlak babi, berakhlak himar. Ilah kos kaum Kangjeng Nabi Lut alaihis. Setan terus bermunculan asal rada-reda. Setan itu ngarupa manusianya kasepan setan mah terus bae turun-turun. Ieu ge gara-gara setan nu tadi nama jaar embungen, tapi setan ngarupa manusia nu kasep geus nonggeng ti heula. Atuh ngaranna ge setan, kadang-kadang nyana ge teu make calana-calana acan, ngan make ampok-ampok doang. Haji ugal igel ugal igel di hareupeun jelema atuh ngagodaan nyana terus. Atuh ngaranna ge setan terus be setan. Malah sok inget kadongeng di ilmu kewalian da aya waliullah kapanggih jeung setan keur ngaringkuk bahana pun tangkal caringin barang di dele eh dasar orang sia setan heeh cek. Kok tenang amat sih sia setan di dieu lah cek teh. Lain atuh setan mula tenang-tenang atuh itu batur kunaon atuh tadi goda gos ya cek antep lah kula cenah di istirahat. Ambo emang sia pakai istirahat kudu bisa istirahat lah. Teu kudu digoda ge ku kula cenah, itu kiai na geus jadi di setan. Ya heueuh nya tuh pamarentah teu kudu digoda ku kula cenah ge geus jadi di setan kabeh cek nya. Lantak kurang kuari istirahat cek nya. Alhamdulillah senang cenah kula. Ih, ya heuh mereka. Oh, lantak geus atuh ayeuna teu kudu digoda udah sok digoda-goda cek nya. Urang lamun inget kadinya tinggal ngaheukeun jahe. Berarti kuari istirahat setan di handapeun tangkal caringin nya. Sebab sejen geus jadi di setan. Menang saminggu wali kapanggih deui jeung setan nu sejen. Tadina di assalamualaikum, assalamualaikum. Teu dek ngajawab. Jadi tukang. Assalamualaikum. Bareng di dieu. Palingan teu ngajawab, setan sia horeng. Sia keur di dieu istirahat cek teh. Setan sih istirahat. Maya setan istirahat. Oh, wali mah nyahoeun ka setan-setan. Pan musuh teh opat, hiji dunia, dua makhluk, tilu nafsu, opat setan. Urang teh hiji titah ninggalkeun dunia, dua titah ninggalkeun makhluk, hate ulah aya ta'aluk, tilu nafsu, kaopat setan. Jadi nyahoeun ya nama ka setan teh. Ya mun kapanggih jeung setan, Imam Syafi'i kan pernah nojok setan. Tonjok ku Imam Syafi'i, dak buta sia. Sembarangan sia ka aing. Ceurik setan ngahinging. Tadi tuh mabuk sia. Bau budak bisa nonjok setan. Urang mah kuari setan teh anak baranakan di hate urang. Henteu pernah dikaluarkeun setan di jero hate, malah mah jadi peternakan setan. Di jero hate teh dikembang biakeun, geus mah anakan, anakna geus anakan diincu, berarti incu geus anakan deui, naon tanganana. Uyut beuh geus loba jasa, geus teu mahi di dieu ge pas sedak-sedak cek nya ieu urang nyieun RSSS di jero hate. Eh. Ieu mah aya setan. Eh sia kunaon istirahat di dieu? Heeh. Kunaon? Teu ngagoda. Kula ngagoda kiai itu tuh seseleh jasa cek nya. Seseleh, seseleh jasa. Waduh, datang ke kuari terus bae diuntit ku kaula, digoda ku kredit teu daek, digoda ku televisi teu daek, digoda ku HP teu daek, digoda ku bunga bank teu daek, digoda ku macem-macem teu daek. Boh, tak mah kiai pohara jasa. Kula datang ka seseleh nu mantak kula ieu keur ngalamun bae di handapeun tangkal beringin. Cek nyana ieu beusi dipanggil ku atasan kula, kumaha sia ngagoda kiai eta, sukses apa henteu? Kula keur istirahat, lain sa istirahat istirahat unggal poe ngagoda kiai eta teu bisa. Bingung kula cek. Coba-coba minta solusi, tolong solusi segala naon. Ai kitu mah anu kiai nu lama bangsa keur magaan ngaji. Aju setan datang adinya namu tenang-tenang wae ieu mah gampang cek ieu mah lah ku sekupi ge bisa ieu mah. Sekupi bisa, ku mio bisa, ku umroh bisa. Ha, leutik kieu kiai kos kieu cek. Teu mantak loba istirahat lantaran haju kiaina jadi setan cek. Pedagang mah komo geus leuwih ti heula tibatan kiai itu mah nya. Nyana nyalib jadi setan geus leuwih ti heula. Jemping nyana. Beuh pohara geus jadi setan kabeh. Tah jadi setan istirahat lantaran geus teu kudu digoda, aya nu ieu mah kapanggih jeung setan lantaran seseleh. Seseleh cenah tuh. Jadi setan ge sarua seseleh, panas. Lamun ngagoda kiai eta lamun nyana geus baca ayat kursi panas cek nyana teu kuat kula. Tapi lamun kiai anu ieu mah nyana maca ayat kursi ge magalah dipagahan ku setan, lain kitu ayat kursi da kurang paseh sia mah. Ku setan dipagahan. Jadi lamun dipencet jelema kasurupan dipencet, lamun kudu bisaan mah kan kabur ta setan. Tapi lamun kun teu bisaan mah pencet pencet babacaan aing ge bisa bacaan kos kitu. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa samiul basir. Aing ge bisa. Mun kurang ulah sapencet-pencet tak izinkan dikitukeun ku setan. Ganti urang babacaan Bismillahirrahmanirrahim. Walau anna Qur'an surat bil jibal aw qultiya bil ardi kullu ma bil mauta aduh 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 aduh. Nah sia. Aduh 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 aduh. Walau anna Qur'an bil jibal aw pencet. Aduh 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 aduh. He, teu karasa. Sial da setan. Teu karasa masuk pencet-pencet nah sia deh. Setan lebih hebat. Mantaknya setan teu sieuneun sebab naon babacaan urang nangan di tikoro doang teu datang ka golbu. Jin mantak urang auzubillahi minasyaitonirrajim kuduna mah pan setan indit. Ya mah setan ngabaturan urang. Babaturan jeung urang ta eta setan. Ieu di zaman Kangjeng Nabi Lut setan teh ngabatur jeung masyarakat, ngarupa setan ngarupa manusia. Lamun sepi pasaran setan nararonggeng. Ya Allah ya Rabbi. Ketua-ketua Kopila teh ayeuna musyawarah di mana-mana, ieu teh kumaha urusan elut ngaganggu karena kestabilan jeung kalazatan kangenahan hirup urang. Nu mantak timbul keputusan hasil musyawarah tina para ketua Kopilah. Wa ma kana jawab qaumihi illa an qalu akhrijuhum akhrijuhum min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Teu aya deui jawaban kaum Kangjeng Nabi Lut illa an qalu, kecuali nya ngararomong, geus ulah samat kaniaya ieu Lut, ulah datang ka ngaganggu kestabilan kangeunaan urang. Akhrijuhum, usir Lut jeung penganut-penganut Lut, usir min qaryatikum, ti kampung maraneh kabeh. Innahum unasu yatatahharun, eta Lut jeung pengikut-pengikutna manusia anu berlaga suci, bohong nyana resep kalalaki, resep kajian kukumaha ge nyana anggus mensuci-suci diri, nyana anggus ngaku-ngaku nyucikeun diri. Gas, lamun bener kos kitu, usir ku urang. Ya Allah ya Rabbi, eta Rasul dek diusir, Rasul eta kapan dek diusir. Masya Allah, mulai kuari dek ngondisi-ngondisikeun tentang pengusiran Kangjeng Nabi Lut kumaha carana. Aya pembekotan-pembekotan di kota Amur, di kota Amir, di kota-kota anu sejen teh mutafikat kitu keneh. Nah, ieu teh ulah datang ka sing hade isme Lut ngaganggu ka urang. Sedangkeun Kangjeng Nabi Lut becicing teh ti Sodom. Nah, di Sodom ilah mulai dikondisikeun pengusiran Lut beserta kaum-kaum nu anut ka Kangjeng Nabi Lut. Kaum Urdun nu aya di Yordan dek ngusir Kangjeng Nabi Lut lantaran dakwahna kabi-nabina. Masya Allah, nu baraheula teh kos kitu. Kumaha kelanjutanana ieu? Sementara Kangjeng Nabi Lut terus dakwah ngadakwakeun akhlakul karimah, sementara kaum nu aya di negara Yordan, di Sodom teh geus benci terhadap Kangjeng Nabi Lut. Kumaha teu nyambung antara Kangjeng Nabi Lut jeung kaumna? Maka kelanjutanana fa anjainahu wa ahlahu illa imra'atah, wallahu a'lam bissawab. Riwayatkeun apa anna Sayyidat Sakinah, satuhune Gusti Siti Sakinah Ukhtal Husain, nyatane dulur wadon Sayyidina Husain, akhrajat, iku metu ya Sayyidah Sakinah, metuakeun rasaha ing Sayyidah Sakinah minal khabais, saking khemah. Okol jamal ing dalem sadukuring onta, wa ansyadat, lan gawe singiran Sayyidah Sakinah, tegul hale ngucap ya Sayyidah Sakinah. Madza taquluna in qala nabiyyu lakum madza fa'altum wa antum akhirul umami? Madza ing apa suwiji-wiji taquluna ngarucap sira kabeh, in qala nabi lamun ngucap sapa Kanjeng Nabi lakum kaduwe sira kabeh, madza fa'altum ing apa suwiji-wiji migawe sira kabeh, wa antum laut sira kabeh akhirul umam iku akhir pirang-pirang umat. Itrati wa bi ahli bada muftakidi minhum sa'ar wa minhum duriju bidamin bi atrati bi itrati kalawan turunan ingsun. Tabaun mutabaun mustafilun fa'ilun mustafilun fa'ilun mustafilun fa'ilun mustafilun fa'ilun. aya not na sarua. Teu meunang sambarang. Lamun rojaz mustafilun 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 mustafilun. Rojaz disebut bargong sereng. Cek santri mah. Di kuku mah bisa bae. Deui bahar basit faulun muzailun mustafilun fa'ilun mustafilun fa'ilun mustafilun fa'ilun mustafilun fa'ilun. Maza taquluna in qala nabiyyu lakum maza fa'altum wa antum akhirul umami bi itrati wa bi ali badamu takidi min musara wa min duriju bidami makana hadza jazai in satul lakum tuglipuni bisuin bizawi rahimi. Aduh, lamun awewe bisa kos kitu ngeunah paranti ngayun-ngayun salakina. Aduh enak. Bitati kalawan turunan ingsun nabi ahli lan kalawan ahli ingsun dalam sawsede mubtakidi kasepen ingsun minum usara iku tetep setengah saking itrati utawi dan tawan wa minhum duriju lan saking itrati duriju den lamokotan itrati bidamin kalawan getih. Makana zawaran apa iki iki iku jazai babalas ingsun nasahtu id waktune nasahtu nganasehatan ingsun lakum kada sira kabeh antuk lipengi saking entang ngagenteni sira kabeh ingsun bisuin kalawan ala bidawi rahimi ing dalem kanganduane baraya ingsun. Sayyidina Husain dibunuh, terjadilah Karbala, gempar dunia. Boga dulur ngaranna Sayyidah Sakinah anu dunia saat eta ngalengis cerik, terutama Madinah Mekah careuri kabeh sebab sirahna teh dipakai main bola di alung-alung nu mantak kuari jelema main bola teh akibat awal ngahinakeun ka Sayyidina Husain. Terus berkelanjutan kuari urang lamun neuleus sasakalana main bola tidinya nu mantak kuari kuari nyeri rarasaan lamun urang neuleus nu main bola kulantaran teu nyaho ka sasakalana tu kuari maja kiai ge penting teh nonton main bola. Ustad mah komo ja kiai na ge nonton main bola, pedagang mah geus ti heula, pamarentah mah malah manyana mah duitan teh naon gara-garana naon tuh. Aduh Gusti Allah lagu nyaraho jasa. Masya Allah. Deuk kumaha lalakona coba yeuh. Urang lamun nyaritakeun keistimewaan Syekh Abu Hasan Asy-Syadzili. Syekh Abu Hasan Asy-Syadzili teh nyana teh kapan boga guru, guruna saha? Imam Syekh Athaillah. Syekh Athaillah teh guruna saha? Imam Marusi As-Sekandari. Syekh Abu Hasan Asy-Syadzili mah lahir teh panehanana mah di Maroko Maghribi. Nyana ngaguru, setelah ngaguru seakan-akan diperintah ku guru, titah kanu, titah kanu, titah kanu, nurut. Geus teh loba tuar-tawarnya nama antar negara ku guruna teh. Mesir berangkat, geus ti Mesir Yordan berangkat, Yordan terus Maroko berangkat, balik deui kuari ka Palestina, Palestina, balik deui Jordan, Jordan, Mesir, terus baik dalam rangka wusul ilallah, nyana hirup kumaha petunjuk guru. Setelah nyana dilepas ku guru amanat, guru ngan sakadar sakieu amanat. Hai Sadili, Sadil teh kampung Sadil, nyana titah cicing di kampung Sadil, mantak Abu Hasan Asyadzili kampung tah cicing di dinya. Nu mantak cicing di dinya kunaon? Urang dinya teu nyahoeun ka pangeran, teu nyahoeun, teu bisaeun ibadah nu bagus, teu nyahoeun katentreman jiwa, cicing di dinya. Didik mangga Barang datang ke kampung Syadzil, nyana hayang boga babaturan ahli Allah di mana ieu teh, diteangan kiai-kiai ku nyana. Barang diteangan ieu kiai ahli ibadah tapi can pati ikhlas, kiai ibadah can ikhlas, kiai ibadah can pati ikhlas. Neangan nyana pibaturan nu ikhlas, hayang babarengan. Pas aya di handapeun gunung sorangan bae. Oh iya iya iya, hebat ieu. Di samping eta cek aing dik didinya ngaguru deui. Terus nyana ngabaturan ibadah ka Gusti Allah, dua sanggeusna dua sesuai jeung perintah guru kita ngembangkeun agama di kampung Sadil, dakwah. Amanatna ti guruna sia opat jeung opat. Nu opat, hiji cinta hiji be Allah, ulah aya cinta salian Allah. Dua, ridho keputusan Allah jeung aturan Allah, ulah neangan ridho makhluk manusia, ulah. Tilu, tapa tina dunia, zuhudkeun, ulah aya sabakatul hiber-hiber acan di jero hate sia resep kana dunia. Opat, tawakal tu Allah, tawakal ka Gusti Allah. Cekal eta cicing di mana bae. Nu opat deui, laksanakeun kewajiban Gusti Allah ira bae, jauhan larangan Allah, paharaman Allah. Nomor katilu, sabar menghadapi nu teu dipake karesep. Nomor kaopat, tahan nahan nu dipake karesep. Eta bae cicing di mana bae sakitu. Sakitu imam bahasan. Cinta ulah aya dua, hiji Allah, ulah cinta ka cincin cincin aja. Ieu mah penting geus kieu. Sorot seri sorangan nyana kenclong kiai blon. Ya Allah ya Rabbi, aya macem-macem kacinta di jero hate Abu Hasan. Hiji hiji bae cinta Allah. Nomor kedua, nomor kedua, ridho karena keputusan Gusti Allah, titik. Urusan jelema moal aya beres-beres jeung moal aya eureun, hiji bae ridho keputusan Allah. Tilu, anti dunia, sabakatul hiber ge ulah aya di jero hate dunia. Ih, pohara, Masya Allah kan. Urang mau ojol daek dakwah asal-asal, dek gebulidan asal-asal, dek mamaca asal-asal. Urang mah eta bae tah nu dideuleuna teh, eta bae asal ngariung ka nu sugih giat, mun ngariung ka nu susah mah geus lieur hulu lah, sales malah. Aduh, Masya Allah. Dari itu nomor keopat, tawakal, pasrahkan diri ka Gusti Allah. Ya, kayak opat dulu, opat deh, laksanakan seluruh kewajiban Allah. Andai kata kudu nyawa tarohana taroh. Dua, jauhan larangan Allah, paharaman Allah, singkirkan. Opat, tilu, sabar menghadapi nu teu dipake karesep. Naon nu dipake karesep, sabaran. Urang embung sabar. Nomor kaopat berat deui bae, nahan nu urang hayang. Dilaksanakan ku Abu Hasan Asy-Syadzili beuh terusnya dakwah asal dibere duit embung. Eueuh di hate kula duit kula mah, nu penting mah bapak-bapak ibu-ibu teh nyaho ka Allah, kula nyaritakeun nyaritakeun urusan hukum make geus teu kudu barang bere ka kaula. Edik geus ulah aya nu mere nanaon ka kaula mah, tuturkeun bae. Oh jelema pohara lantaran naon teu hayang dunia. Ieu urang nu mantak haju kuari embung ge ka kiai eta tak ojol ka duniana. Maca khutbah Jumat bae kudu dibayar, buego. Teu kira ikhlas eta si kiai. Jumat bae jang kepentingannya na kudu dibayar. Ari ngadalil cenah di Mekah ge dibayar, di Mekah ge diulah loba omong kos nyana nyao bae ka di Mekah. Urusan-urusanana ieu sia bae deuk datang ka mana kuari khutbah kudu dibayar. Aya aturan ku ku DKM teu dibayar nyana haju indit Jumat nanti di dinya tolol teu coba kiai eta. Ih, berarti aya ieu meureun ye. Aing mah coba-coba doang aing mah. Masya Allah bangunna aya ieu. Ya Allah, ya karim. Endek kumaha ditaluturkeunana ilmu aya di nyana tapi mak-mak aya di nyana. Je ta eta kos kitu dijadikeun DKM duit teu puguh ka mana-mana. Tulisanana eueuh, duitna eueuh. Atuh ieu naon bedana jeung Abraham Samad? Lebih jahat malah mah itu onom di ditu. Ieu kan mas di tempat suci. Masya Allah karim. Nah iyalah. Ilmu tinggal ilmu. Nyana ngomong, "Woi, ngaji jara rauh amat." Atuh teu kudu jauh-jauh ngaji mah aing ge bisa. Lain masalah bisa teu bisana, lelebok sia. Ore koros sia mah. Karasaeun ku masyarakat ge nyaho sia teh pinter, aing ge nyaho. Tapi aing embung aing kudu gaji ka sia mah. Kunaon sebabna? Aing mah orek koros anakna sia mah indungna. Embung aing. Duguna mah uji orek koros bae. Ceknya nah tuh sama-sama orek koros mah tuh jangan saling mendahului. Ndek iraha ikhlasna atuh ulah pas ini Mekah mah digaji ulah ieu mah urang bae perbaiki. Dah etah kuari mah ilmu mah lain eueuh aya jasa. Profesor ilmuna gede, dokterandas aya ilmu di urang loba, tapi embung masyarakat nu mantak embung ulah disarakeun masyarakatna nyana lelebokna. Tadi nama daek ngaji ka kiai eta barang kabelah dieuna osok naik sedan we terus diintip ku masyarakat. Ai kiai urang sok naik sedan we ti mana? Oh, horenganan dijemput ku Pak Camat ka pendopo. Mulai masyarakat lah mun kitu mah nyana juga ngabagikeun ka urang hasil di pendopona. Cek nyana daek ai kitu mah nyana doang mah tuh ngeunah ngeunah di nyana teu ngeunah di urang. Mulai ngolembar. Aneh. Aneh eta kos kitu sorangan aneh. Urang keur ngeunah-ngeunah ngaji ka kiai eta aju naek nyana ka panggung hidup hidup cek masyarakat modar modar. Aja masyarakat embung aing embung aja ka nyana embung kunaon teu aing hate aing embung. Ulah disalahkeun masyarakat. Nyanana akhlakna kecenderungan hate geus lain ka Allah tapi ka seseorang kasih eta kasih eta. Boleh salah. Nyana geus ngomong bae di sapeker dulur atuh kadana nu jauh mah nu deket-deket atuh ngaji ieu ka dieu ieu kudu boga kaisin jelema mah teu ngaji mah. Sia deh cek nyana teh ai teu ngaji mangke dikanarakakeun. Di masyarakat ngomong nu ngaji ge can puguh teu ka sorga, eh can puguh ka sorga. Nu ngajina ge nu bagahana bawa ka neraka. Endahan kitu masyarakat, blow on teh masyarakat. Heuh, blow on masyarakat. Teu bisa, teu ikhlas teu bisa bae. Teu ngeunaheun bae dituturkeun sakumaha supir tadi oleng bae. Balik sen leuwih hiji. Berangkat deui sen eueuh dua. Oh, setir eueuh. Ayo, ya urang keur carita. Ieu Sina Husain dibunuh, kemudian Sayyidah Sakinah di luhur onta make sekeduk kemah ngaranna nololkeun sirahna bari nyanyi. Mustafilun fa'ilun mustafilun fa'ilun mustafilun fa'ilun mustafilun fa'ilun. Eta notna. Maza taquluna in qala nabiyyu lakum maza fa'altum wa antum akhirul umami. Kumaha ucapan aranjeun kabeh lamun nabi ngomong ka aranjeun kabeh? Cek Kangjeng Nabi, maza fa'altum, naon pagawean aranjeun kabeh sementara anjeun teh jadi akhir umat Kangjeng Nabi? Kok dek ngabunuh incu kaula? Cek Kangjeng Nabi, bi itrati wa bi ahli, kuturunan kaula jeung ahli kaula, bada muftaqidi sabada teu aya kaula horenganan. Cek Kangjeng Nabi, sabada eueuh kaula teh, turunan kaula teh, minhum usaro, aya nu ditawan, wa minhum duriju bidami, aya anu dilamokotan ku getih. Eta teh incu kaula, incu kaula teh sarua jeung kaula. Maneh nganiaya ka incu kaula sarua jeung nganiaya ka kaula. Nawan incu kaula sarua jeung nawan kaula, ngalamongkotan getih ka incu kaula sarua jeung ngalamongotan kaula. Makana ada jazai, lain kos kieu atuh babalas kaula mah. Heuy, waktuna kaula mere nasehat ka aranjeun kabeh, anjeun teh kunaon ngagantian ka kaula bisuin ku kagorengan pizawi rahmi dina baraya baraya kaula. Hartina manusia bener nama babales maula kos kieu. Ai cinta ka kaula mah agungkeun atuh anak incu kaula, ulah digantian ku kagorengan. Salila aya kaula maneh ngahormat ka kaula, kok eueuh kaula mah ieu anak incu kaula teh dihinakeun ku aranjeun kabeh. Ieu nyanyian Siti Sakinah, Masya Allah. Wah.